Alhamdulillahirabbil alamin. Walladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah, Sohibul Maqasid Ibu Ramana Muhammad R.B. Al-Jabar. Alhamdulillah salarusna masih kuring ke hilap deui ieu teh. Acara wangi ayeuna teh duka di mana jeung teh. Da kawitna ge hoyong istirahat. Margi nu sanes mah piknik, usah ucul mah teu tiasa piknik. Margi tinggal witan boboran dugikeun ka ayeuna teh caniren acara. Tapi dinya anu teu tiasa dikedalkeun ku sim kuring, margi alhamdulillah ninggal jamaah masih kene sumanget tolabul ilmi. Tadi Pak RW parantos mencurahkan isi hatinya, alhamdulillah. Biasa bobo Pak RW insyaallah. Malahan kayak kantung siap-siap di bumi bakal ditaros di bojona. Di bojona bakal naros gitu. Ada bapak nanonan tadi mereka. Tapi insya Allah ibu masalah Pak. Besok kiri ngawas saya bisa lucunya. Nah insya Allah. Jadi makanya bapak-bapak ibu-ibu, menurut para pakar ahli pendidikan, apabila anak ingin berkembang maka lakukan 4 hal. Ya iya, kurang kali mah yang berkembang mah 4 we tinggalnya. Entong seueur-seueur deui. Kenapa? Karena kalau kita melihat perkembangan manusia saat ini, saya kemarin gambil punya. Nah saat itu kira anak kita ingin berkembang, tanamkan rasa cinta dalam sesuatu. Tanamkan. Bapak ibu ingin berkembang, tanamkan rasa cinta dalam sesuatu. Saya yakin insya Allah kita akan berkembang semuanya. Siga Pak, lamun umat Islam 200 kali dah cara jiak Pak. Haremat itu insya Allah. Ayo Bu, Pak, ayo ke surga sareng. Ayo, sok ayo saheula. Oh maksudnya ayo saheula. Nabi wa terus dipanggil. Makanya begitu Rasulullah datangi Jibril kan, Rasul datangi Jibril, kata Jibril, ya Muhammad akan datang kepadamu malakul maut, katanya sebentar lagi akan ada malakul maut. Oh gitu senang. Kenapa Allah akan mengirimkan malakul maut kepada saya? Ternyata Allah berpesan kepadaku dan disampaikan kepadamu apa? Inni haramtul jannata lil anbiya. Allah haramkan katanya surga bagi seluruh nabi sebelum engkau masuk surga lebih dulu. Maka oh gitu Nabi mari do asikeun mana atuh rek bade sana ka dieu. Udah dibejaan gitu Pak. Bu, malaikat dari sumpit. Sekadap deui 2 dinten deui. Wah, gimana tuh? Dibejaan gitu jo. Muka sebenarnya. Kenapa? Karena beda. Kalau Nabi dikasih tahu oleh Jibril bahwa akan datang malaikat untuk menjemputnya, untuk mencabut nyawanya, kata Rasulullah. Apa yang menyebabkan aku akan dipanggil oleh malaikat maut? Kata Allah katanya, Allah haramkan surga sebelum kau masuk surga lebih dulu bagi nabi-nabi yang lain. Cek Nabi, gosor. Nabi mengantunkan lagi bagi merosot. Berbeda gitu. Sebabnya karena Rasul mencintai Allah dan Rasul. Karena Rasul mencintai Allah lebih dari kita. Singkat terus meriji. Pak, Ibu, nikah cinta karena warga murah. Saudara berkembang, insya Allah. Maka Ibu lalu ngabadagan untuk beliau. Sungkumanya abdi ngabadagan kieu. Tapi harganya berkembang. Semua. Alhamdulillah usaha tadina 45 eta 63. Bagus. Jeung kasalaki ge malah kepikiran naon sabana berarti asli nu diurus sakitu we. Nya, mata imun syarieun bu baharadag teh awewe ari pamanggeut mah teh masalah tuh. Dapat mata lalaki mah stabil awakna naon datang mikiran awak atuh lalaki. Awewe teh kop habeuna di kiloan dapat ngapa dia naon jam 12 naik kana kiloan. Asia naik. Turun deui gete jam 3 teh. Nah, terus ya. Terus gitu. Jadi dia pikiran aja kekiloan teh hari ibu nah. Apa sih Bu? Saya karena saya yang penting cintai organ Anda akan sehat. Begitu aja. Tong mikiran badak jeung leutik, cintai organ Anda akan sehat. Begitu aja. Ustaz kumaha aya panyawat, cintai penyakitnya, maka dia akan disembuhkan sendiri. Makanya saya udah baca kemarin ada seorang profesor yang mengatakan ada yang disebut dengan healing system.
Jadi ternyata penyakit bisa disembuhkan oleh diri kita dengan bantuan kita connect dengan Allah dan kita mengolah emosi, mengalah emosi biasa. Ya, model ya Pak, model, no? Model ajami gini, ya, gue ajami gini. Coba ibu di dia, ayah anu sok nyeri tuh, tuh, ya. Nah, susah ngaruh salah karena nyeri tuh, kamu penyakit umum. Ya nggak ada penyakit ibu-ibu. Nah, apa karena ibu-ibu karena turun lah, so kayak kapan aku tina sistemnya, kapan lah, ya. Nah, kadi heula tah, kadi heula hebat Allah. Mari di dia tanya memori, disimpan ku Allah. Tadi dia memori kan. Jadi Allah nyimpan memori jami di dia tah, dari dia tah, di najung sulungan, namanya bin surah. Tah di dia, ya tadi dia disimpan nanti, otaknya di dia, tapi sipnya di dia Pak, disimpan di dia memori nanti. Maka jami lamun diadu engke eta ieu tulang ieu eta teh joteng ka dieu. Maka jami anu diamputasi biasa anjeunna pikun. Sok aja ieu na dipotong Pak, biasa pikun. Nomor kira dari dia memorina. Tah hebat teh. Maka lamun urang dijebluk ieu joteng ka dieu jeung isanya. Kenapa? Karena di sini tadi dia mata panggeulana jami capek teh turun heula, maka ieu caket sareng memori. Sabab urang pikiran seueur. Jadi kadi heula nyeri. Ya. Mata ibu teh lamun nyeri turun teh oh nya berarti mah teh solo batin mikir ieu teh capek tuh gitu kan. Engke teh jalin unsur pae teh bakal katinggalan katanya. Tuh, teh eta teh Pak nu kieu teh enteng Bu memahami yang seperti itu. Saya baca oh nya kieu. Model anu gaduh ieu nya, model anu gaduh jantung kan eta teh Pak, anu gaduh jantung eta teh kebanyakan karena apa? Eta teh kumati anjeunna karena tenang hirupna. Lamun tenang mah moal. Dasarnya lagi gaduh jantung mah. Nan aya bermasalah yang tidak, yang bermasalah artinya dia harus tenang. Kenapa? Karena jantung kalau tidak tenang itu berefek. Tuh, jadi kayaknya ramu tadi. Kartos ayeuna mah. Maka kapungkur mah Pak, tara disarana atuh ahun teh. Nya. Maka di handapna teh kita kan kita kulanas ngaranna teh. Awas, lamun aya jami kulanas eta teh moal gaduh penyakit apa? Moal gaduh kanker moal. Naon sapamana ieu na kulanas. Artinya kulanas ku Allah tos disedot racun. Maka berbahagialah orang-orang yang punya kulanas. Ya. Karena teh teh bisa kana atuh anu teh. Pan ayeuna mah kudu pakanal-kanal atuh senal teh atuh. Naon sapana sieun katuja ajeun katuja mah. Kan? Kacugak, saya kacugak, kapan pun mantep. Ayah nyemutan kacugak teh. Kenapa? Karena kaki begitu atau dia kena tanah dan batu itu terjadi refleksi namanya. Nanti jalan raja, sekarang karena di sarana tuh Bu, sare, umur apa laranya? Kayaknya mah pan budak sare tuh. Tuh, saya kemarin baru belajar tentang bedong, ya. Nah, ya, kayak Bu, tahun 2025 bakal di bedong bakal diberdayakeun deui. Kenapa? Karena di bedong itu ternyata membuat anak tidak hiper. Si budak ngeraskeun hiper berarti di bedong. Nah, jadi gurunya itu belajar training nawel awis ieu teh. Efek teh disitu teh diajarkeun naon. Kan saya belajar itu tentang bagaimana antar anak tidak autis atau apa? Bagaimana anak autis, ADHD, gangguan emosi sampai hiper. Ternyata kemarin seorang ataupun dokter herbal mengajarkan cara ngabedong budak. Namun budak dibedong sampai jiswa 2 sasi, eta teh si budak mulai hiper. Mereka itu tes terima daun ayeuna. Mata budak teh kieu. Wah, budak ayeuna tuh. Sok budak bedong. Iya teh kenapa? Baru saya tahu bahwa di bedong teh memperbaiki tulang belakang. Jadi si tulang belakang si bayi itu jadi bagus. Kenapa anak sering hiper dan dia tidak fokus belajar? Karena apa? Tulang belakangnya terganggu. Tuh, jadi kayak diajar deh di bedong teh. Tuh, iya, budak kah gitu. Sana kawinnya budak sana di bedong. Ngapain? Eta teh ubah. Budak lamun salaki hiper bedongan itu udah. Padahal mana bulan tidak semua kalaman. Ya, kan jaminan turun kan di bedong. Ya, jaminan turun kan di bedong. Kenapa ini jadi tidak ada? Dan ini kan dan ini dipelajari dan di pesantren saya akan diajarkan nanti bagaimana membedong bayi supaya dia tidak seperti orang tua dulu. Karena jadi sirkulasi oksigen.
Aya oksigen Bu. Ibu kali di bedog itu ini dibuka. Itu sirkulasi oksigen ke otak saya dan tulang belakang jadi bagus selama 2 bulan gitu. Gitu ya. Nah, ini bagus sekali. So di aya paraji di bedanya. So aku kayak pajang deui kan. Pajang deui aslina. Dan ini akan dimulai disosialisasikan dari Malaysia. Jebret ke Indonesia. Tuh alhamdulillah sok diajar deui. Sok budak tinggal itu. Pedongan kurang, malah hipar sok. Malah hipar. Tuh ya tanya. Jadi mencintai sesuatu jadi berkembang insya Allah. Dan orang ini tadinya nggak dicari-cari Pak, sekarang lagi dicari dokter ini. Kenapa? Karena dia menangani anak-anak yang bermasalah itu dengan cara-cara tradisional. Karena dia mencintai teknik-teknik itu, begitu. Man iya, itu disenang gitu kan. Budak hujanan, eta kitu terapi nanti. Ya. Tahun sawu aku tinggal. Namun aya buat terang Pak kamu pun. Kamu enjing-enjing si cai teh di kumaha? Dibutkeun di sebatan si cai naon? Cai bari, kuduna cai bari. Tah itu jangan terapi kamu diabetes. Nuga 2 bulan teh ngani cai bari. Anu ngangen naon, anu ngangen teh. Nah, dibarikeun teh lamun direusep tiis ka dia teh gula teh lunsur. Tuh, jadi awi itu kapungkur dah. Awi itu kapungkur. Dan nanti akan ada lagi sistem yang bagaimana? Karena sangu itu kudu dihidan deui. Kalau dihidan deui sangu teh. Kenapa? Karena kalau sangu dihidan itu kan menurunkan kadar gula di nasi. Tuh, jadi lamun sangu dihidan kadar gula di nasi itu sampai 40%. Ya, dan budak ayeuna mah teu apalin hihidan. Ada ini apa? Naon cenah Pak? Budak ayeuna mah apalna naon? Seperti aramean we budak ayeuna mah moal apal deui tah teh euy deui ka dinya. Kenapa? Sabab ayeuna mah sangu teh dicarolok. Nya, dicolok geus teu dihihidan ayeuna mah. Mata kumaha gulana naik. Tuh, akan kembali di sana. Tanya simpulin pernah jalmi 83 tahun dugikeun ka ayeuna tuangna teh alim lamun teu ngange bobokok. Lamun teu ngange bobokok teh tuang. Ternyata efeknya ada. Nah iya Pak, iya itu diajar sih mungkin tadi di guru nu teh. Jadi teknik-teknik untuk mengembalikan tentang pendidikan ke orang tua dulu. Ya, terang rinu. Aya kena teh rinu. Lah, aya nantos laki ya. Tos laki rinu. Eta teh Pak lawan. Lamun aya rinu eta teh dikempelkeun. Eta teh naon? Eta teh bakal nurunkeun hipertensi. Pemilih leo tuh gitu dan anu kapungkul ya terus sakitulah tong panjang teh ieu mah ngobrol we atuh tong serius teh ngaos atuh da wayak ieu lawan atuh terus jam 8 ngolangkung teh jam 8 nya teh jam 8 beres ngaosnya kalau terus langkung kieu kandung kieu usaha terus beres. Itu yang pertama ya, itu ya. Kalau ingin berkembang, cintai pekerjaan, cintai sesuatu, insya Allah berkembang. Yang kedua, kalau ingin berkembang, jujur, ajarkan. Sok kabudak mengajarkan, tong diajarkan nggak bohong. Kayak si budak tong diajarkan nggak bohong, mau berkembang hidup. Ya, ada itu bisa ya tukang kredit, waktu itu memang ada. Ya, juga jadi lah. Pakai budak tadi diketrok itu kan, ngetrok tuan kredit. Tapi itu ada mama ayah, mau namanya sahur mama, yang dibataskan, tuh budak mana cucu, kira sok sekali deh, ya. Jadi kasih otak murangkan, kita biasa nggak bohong. Lamun diajarkan nggak bohong, jadi berkembang. Ada kayak upamnya ayah anu nahi, ka mama wartoskeun nya, mama teu aya, umur mah sok kira. Udah teh. Tarojol tukang kiri di teh nya nurek nagih teh. Assalamualaikum. Tuh. Sepi sing apik heula nyupingna, ngadangukeun. Sing apik heula ieu teh simpulin dinyontohan karena dapil ka hartosna. Assalamualaikum. Duka we. Ibu tukang kredit, mohon dupi mama aya namanya teh saur mama. Upama tukang kredit saur mama bae wartoskeun teh aya, bedanya. Budak kan jujurnya. Kurang diajarkan teh jujur. Tah budak mah diajarkan teh jujur ge jujur we. Ngan lila-lila lamun diajarkan teh jujur, si budak otakna mau berkembang.
atuh ari mama teh aya mun soal mama bahan terus ganti aya gitu. jadi eta teh terus mau nafal semua pelajaran atau semua apa? Semua konsep ketika dibentrokan antara realita dengan kenyataan dan tidak sesuai dengan yang diucapkan, itu tidak akan berkembang. Mau berkembang. So, Bapak Ibu, cobiannya ya, punten punya cobian. Cing anu sehat mah nuang asin asa asin sakitu we. Pak alhamdulillah Bapak meuli asin teh iman ngeunah siga gepuk. Ka teh Pak ngabokong. Kade ada bahaya eta kudu disweb dah kieu. Nanti atuh di mana ya asin asa gepuk atuh. Hari Ibu aslina mah mun mama asin kakara geus. Ada asin asa gepuk teh teh. Enggak eta mah kena di sana, kena di antigen eta mah. Sabab lamun diangkat nih kayak bisi lalawara ini bisi kena virus. Nah, virus apa? Virus dia ketidakjujuran memahami sesuatu. Itu yang paling bahaya. Tuang asin, asa asin, terangkeun we. Aku Pak raos tuang teh. Ngeunah mah ngan asin teuing, jujur. Tapi emang katarimana? Betul kan? Asna bisi teu ngeunah, ditarimana? Keheula ngadidik jeung ngabohong beda. Maka Nabi ngajarkan menang ngabohong dina 3 perkara. Di mana hiji teu. Nah Rasul ngajarkan eta, saya ngajarkan ngabohong, ngan keur ngajarkan ngarah otak sesuai dengan kemampuan kita. Berikan yang terbaik yang seperti yang kita lakukan. Karena apa? Karena kata kuncinya adalah apa? Di sana. Hiji dina rumah tangga, ya. Untuk apa? Supaya harmonis. Kan kayak gitu Nabi tidak sesuai dengan realita. Nuka dua di mana perang. Nuka tilu di mana aya jami anu rek neana rek dibunuh cek Nabi bejakeun we eueuh. Padahal aya. Kenapa? Untuk menyelamatkan orang ini. Berarti Rasul ngajarkeun di mana kita harus berbohong. Makanya dalam hadis riwayat Imam Bukhari, Nabi Ibrahim berdusta dalam seumur hidupnya 3 kali. 3 kali Pak seumur hidup Nabi Ibrahim aku. Malahan aya hadisnya. Nah berdusta diterangkeun dan 3 kali ngabohongna atuh. Ayo urang mah sampai 3 kali mata mah aya hadisna. Sampai 3 kali geus sok kali 50 tahun sing sabarigi. Ngitung lagi hese atunya. Mata mah aya hadisna. Nabi Ibrahim akan yuswana sekian puluh tahun, kana tuh berapa ratus tahun 185 kan dina 185 tahun anjeunna ngabohong 3 kali mata hadisna aya. Ya. Nabi Musa dan mata aya. Ada kemungkinan nabi-nabi yang lain mungkin tidak seperti Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim ngabohong lagi atuh da enak atuh Pak. Hiji nalika Siti Sarah ditaros kade selamun Firaun nanyakeun ieu saha bebe jawe kamu adalah saudaraku jangan menjawab istriku karena apa? Karena Firaun ada kebiasaan dia sering merebut istri orang lain. Kebiasaan Firaun. Gampil gitu ya lamun aya nu sok kitu Firaun sakitu. Ya. Nah, itu kan ibu tahu Pak ceritanya. Maka dua mungkin ngancurkeun teh berhala bisa sakeun anu badan. Kemudian ditanya siapa yang ngancurkan? Tuh begitu. Tak lagi. Ya, nu bohong lagi anu ente we. Tapi keur nyelamatkeun akidah. Kenapa Ustaz? Kalau ingin berkembang, jujur, ajarkan kepada anak kejujuran. Sok buka praktek sedikit deui. Pu urang kali nuju ngaleut puntennya. Nuju ngaleut ku pandangan kenca. Urang teh apanya eta tidak kenging. Tong diamakan, alihkeun we ka katuh sakitu. Tong diamakan tong. Atuh ieu boleh ini setan. Tos. Alihkeun gelasna ka dieu, gelas kecewa. Si budak teh nakal dina otak. Tapi lamun diamakan cantang tuh dipindahkeun sakitu. Kamu diamakan cantang tuh dipindahkeun. Kenapa? Karena anak jujur dia dalam otaknya. Begitu dia itu menjadi tidak jujur karena ada pengajaran yang mengajarkan dia sehingga dia tidak berkembang dalam hidup. Laksik begitu benar. Yang penting mah jujur. Sabab nang kali itu nggak Pak? Pak inna sidqo yahdi ila bir wa inna birra yahdi ila jannah. Lamun jami geus sidik, lamun jami terus jujur, eta teh bakal albiru, lamun albiru pasti bakal sukses di surga. Sibuk mending kaset mending jujur ya? Atau dua nana mana mah panhese itu termilih gitu. Ibu mending caroge kaset atau mending caroge jujur beres.
Tendai goreng tuh. Alim atuh kan tuh teh jujurnya. Canana anu kok yang jujur kena cing sakali deui mending kasep yang jujur. Tendai goreng ge. Tuh, alim. Tapi teh jujur nu tadi teh. Bohong nya. Padahal urang teh sok we kasep Ustaz. Naon sababna? Mun milih kasep jujur bisa nuturut teh. Taras ya. Betul. Tapi lamun ayeuna milih jujur, ieu ngarubah beungeun dah hese. Kudu sabaraha maksudnya. Inilah gambaran maksud saya. Mending jujur sakalian. Jujur jeung kaayaan maksudna mah. Masalah kasep jeung eta mah da eta sok. Bisa berita bisa mending geus mending solehah. Agel. Jujur sih kuring. Persoalan diterangkeun dilari di sini manusia solehah. Ari kedua goreng. Masalahna operasi plastikna sabaraha. Pan ari geus geulis teh lama maunya ieu nuturkeun soleh. Jujur saya. Kenapa? Saya selalu berdoa, ya Allah, turunkan isi bagi saya cantik. Begitu. Ngadoa we, jujur sih kuring. Kumaha kewe pasihanana ku Allah. Ya. Saya mah terus kajian tenang tengah doa dia. Nah, tadi pasihanana. Tapi maksud saya kejujuran itu akan membentuk perkembangan dalam hidup. Engke kadituna teh udah naon margina daya bebak. Daya bebak. Cobi, cai susu jeung cai herang, raos mana? Lah? Sing jujur ngajawab. Si susu jeung herang. Tergantung kebutuhan. Semua ari nu hoyong na ieu mah ciherang da eta raos ieu berarti susu ge da. Gede ge anjeunna. Nya, komo susuna teh gelas deui. Tontonannya luar biasa dan bukan susu dan airnya apa yang dibutuhkan oleh kita. Makanya Rasul mengatakan al-hajatu as-sidqu. Kalau orang sudah butuh maka dia akan jujur. Dan orang pun kalau sudah butuh bisa berbohong. Kan gitu. Jamin kerbutuh bakal jujur, jamin kerbutuh bisa bohong. Nah, sahabat, karena dia juga butuh. Ajarkan kepada anak kejujuran. Insya Allah anak kita akan berkembang. Tak jujur tak tinggal berapa kali disunatannya. Ini kan ibu bisa tercatat jauhnya racak. Merah 5.000, 10.000 budak ini bunga tak tinggalina. Jadi tadi mah cerik jadi seri ayeuna. Sabab naon? Bapak lagi dah hoyong ngan apa dicecep mah tuh. Dan ku sabab geus aya deui bayangna we nu atos. Kenapa? Karena dia diajarkan kejujuran. Rezekina ku Allah ditanggung. Kenapa? Anak sudah berkata jujur dia. Ya, seperti itu. 3. Yang ketiga, ajarkan rajin, bukan pintar. Sabab ngadoa ngadoa nu diajarkan ku Nabi, Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Aku berlindung kepadamu dari apa? Malas. Lamun budak geus rajin pintar sakitu nyage otakna pa teu pintar. Sakitu. Lamun jadi rajin pasti berkembang. Walaupun dia otaknya biasa-biasa saja. Ibu bapak bilang, getol rajin ya ngaji, dah pintar nyalira. Atuh dah ngisi teh pan aya S1, S2, aya S3, aya profesor, ngajak kuliah mah sabaraha atuh. Ieu mah tinggal suping ka pengajian, udah magel ilmu teh di atuh. Di profesor ieu, di doktor ieu, di MA, di magister ieu. Tok sakitu we. Kenapa? Karena bagi saya sekolah formil tidak ada jaminan orang untuk dia itu pintar. Tapi lamun dia rajin, dia jamin bakal pintar. Dan dia akan berkembang. Nah, gitu. Ya. Kata saya nama Bu, Pak, rada kagambar saya tiknya ingin berkembang apa? Begitu. Ya, rajin sok pingat. Quran ge mah tamat keur nu rajin mah tuh. Bisa kitu 30 juz. Maca WA masa poe bisa saya bisa tengah. Ya baca Quran teh kuat atuh. Kenapa? Karena tidak ada kerajinan. Kalau rajin insya Allah. Dan tadi simkuring gigireun rokok aya tukang bubur. Tidak ya budak tidak mau meser bubur. Mana bubur 10.000. Beres. Ditinggal dituang. Ai sudah teh di kumaha dibawa ka imah teh disanguan deui. Ini bubur disanguan. Teh ditaros. Teh disang bubur teh langsung bisi girang wareg. Tapi ini dia perhatikan ya budak teh berarti geus apa gitu kan ya. Geus apa? Diajarkeun dasaura emak kakumpul. Namun meuli bubur mah sok teu wareg, geus sanguan deui.
Saya ilmu alhamdulillah teh sok ibu praktekeun isu. Sobian dina teu sakit teu. Mohon sim gue paling urang kamari nguping kan. Ibu sekarang ngagoreng bala-bala tong make minyak. Keur minyak mahal mah. Coba pakai apa? Pakai air. Kusip kuring di sobian. Kamari ngagoreng bala-bala ngake cai. Alhamdulillah Pak teu ngeunah. Ya. Biasa kalau lebihan teh hidup gitu begitu ya, rajin aja dulu, orang rajin insya Allah. Di Jepang ada seorang profesor, dia ibunya tidak sekolah, bapaknya tidak sekolah, tapi dia jadi profesor. Tapi dia ngomong di bukunya The Miracle of Engine, anak-anak saya tidak ada yang sekolah. Padahal ibu bapak saya tidak sekolah, tapi saya jadi profesor. Tapi saya profesor tidak bisa mencetak anak-anak saya jadi dokter. Eta kontinanya tong salempang ibu bapak ke taman sekolah buatin budak urang jadi dokter jadi profesor so tinggal kenapa buktosna loba profesor anu indung bapana teu sakola nah budak profesor teu sakola budak kenapa karena tidak ada jaminan karena rajin adalah pangkal pandai makanya berdoa Allahumma ini aku untuk minal kasar ajarkan kepada anak kita. Ya, tilunya Bu. Hiji deui, Pak hiji deui. Beres. Ada pelong seetik kayak. Beres ngaji teh. Tong nyiksa usaha usul. Usaha usul kita jam sampai jam 10 gegabah. Alhamdulillah teh. Lalawa, tahu tahu apa. Ya. Rutinkan si anak melakukan kebaikan walaupun sedikit. Ahabbul amal adwa muha wa infol pang hade-hade na jelema ingin berkembang merutinkan walaupun sedikit sakit sok rutinkan tahajud ya berkembang jadi nikmat tahajud ya Pak ya anu biasanya nyen kemis ka kantor nyen kemis da biasa Pak biasa leungit kanikmatan tuh seperti itu dan ternyata orang untuk berkembang adalah rutinitas dia harus apa kebaikan-kebaikan itu harus dirutinkan. Kalau tidak dirutinkan, itu tidak akan berkembang hidup kita. Dan kita akan lihat orang-orang yang dia itu berkembang, rata-rata memiliki konsep yang pas, termasuk anak didik kita. Pun anak ataupun ibu, barangkali urang Pak, sok ya, praktekin gitu. Karena saya menjadi contoh bagi yang lain. Kan itu nyontohan batu. Sim kuring pun biar di sekolah. Pun bapak namanya kelas SMP, kelas 1. Tapi anak-anak dia bisa berkembang karena apa? Karena diajarkan. Mungkin di sini juga sama. Dan yang terakhir saya dituntun. Omat tuh semua. Mesin ucuk geus teu aya apa? Omat kudang mah kudu can kadeni adan subuh. Dugikeun kaina nontoren video. Omat kudang sare mah ulah nepikeun ka kapieulaan ku adan subuh. Dugikeun ka ayeuna Pak. Uga bobo dan sim kuribu dugi kaina syukur kau pun bapak ngajarkeun kitu dugi kaina Pak uga subuh tah kalakuan ku ada da eta diajarkeun apa masa kitu keun bae nu penting mana udang subuh tong kapieulaan ku ada subuh sakitu nah eta pada teu kabaya alhamdulillah dengan ayeuna nya pada ayeuna mah urang teh asa ada subuh asa ngaganggu ayeuna ini saya kira-kira bisa ada gitu. Padahal itu ajaran seperti itu. Tidak sekolah tinggi Pak, tetapi hanya mengajarkan hal-hal yang sepele, tetapi ternyata dapat berkembang. Jadi eta Bu berkembang. Ieu mah ieu lah ustadznya angka barangkali. Ya. Syekh Muhammad R.D. Al-Jabar. Nah, eta Ibu tanamkeun kuramana mau pakai eta. Insyaallah. R.D. berkembang. Tinggal sadayana bakal tinggal Pak. Sok ieu mah kamu turunan urang, kita urang geus kalari lain. Saayana we urangnya. Urang geus saayana da geus ge da usah telat ilmu eueuh sim kuring ge sarua itu diajarkeun teh kamari atuh. Lain telat masalah dan ilmu mah terus berkembang begitu kan. Semakin rajin belajar terus berkembang. Insyaallah Pak, Bapak bisnis apapun, kerja apapun lakukan 4 hal insyaallah berkembang. Dan inilah yang selalu disampaikan dalam Quran dengan bahasa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terus gitu. Paling muntus banyak kan beres masalah. Yang diteraskan deh. Tetap insyaallah. Ibu ramananya usah didoakan tingkat gentosan rezekina. Amin. Dianggo hajat ayeuna, dianggo ulang kali ibadah. Insyaallah kagentosan aku ngageun. Amin. Cek ardina insyaallah. Oke, katinggal ku Ustaz. Hiji waktos bisi janten doa, bisi janten diijabah doana. Hidup cing soleh sakitu. Tos lamun tos soleh mah sadayana nuturkeun. Tos sakitulah cek ya. Harus mah betul. Atuh mah tadi nangis bae. Bae nami hadena. Yang ketiga, mudah-mudahan anu harajak teh. Tah, sabodan nu kasuhun. Atur nuhun Pak RW sadayana aparat nya nu hadir. Ketua jamaah, brigade sadayana, tim SON sadayana. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.